Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun siron jelema gaya. Biasana Bapak Ka Sukarna. Kemari teh kanca parantos dugi ka ngenjang kami nu tinggalin di pernah gendi hareup. Atuh sararea bungah teu aya rasa curiga. Ari kabeh geus areueuh. Jang kami gawena teh nyenang ngalamun di kamar tepas. Sarta nyarandena bilik bari ngadengekeun epon keur mapatahan anakna ngan basana teu kadenge saukur sorana wungkul. Ah, duit kadinya nyakan cak. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Beak poe datang minggu. Jang kamin betahun pisan. Cicing di imah nanya epon. Jeung dadak jadi lungguh. Tedaek mata karanjang. Mun berang manehna cicing. Teradaekeun nyamperkeun. Kawas teu bogoh. Padahal hatena gawok. Teu paya teu katempo. Manehna sok luhaloho. Ari manehna geus amprok. Sok ngadadak jadi lungguh. Malah harita ge kitu. Jang kamin teh can panggih. Lantaran. Nya epon ngahekok we. Teu daekeun kaluar. Sakitu lila ditungguan. Gawena teh ngaringkuk we. Kawas nu ngaringkeup maneh. Atuh jang kamin bingungeun, ganjang manehna kaluar, gek diuk dina golodog, bari neuteup kaburuan. Keur jongjon ngalamun. Goloyoh teh nya epon bijieuh tas mepende anakna. Barang kaluar ti kamar, breh ditepas katingali. Jang kamin keur diuk di golodog. Sarta ngalamun, ngalange. Duka keur mikiran naon-naon mah. Sabab mani ulang pisan. Barengnya epon rek turun, ret jang kami teh ngareret. Sarajung manehna nangtung, maksudna mah rek ngalewas. Sabab ngarasa sugem mah, geus ningali ka nya epon. Hatena kaubaran, kuninggal beungeutna ge cukup. Tapi nya epon heraneun. Sabab polahna jang Amin jadi beda ti biasa. Lamun jauh osok neuteup, geus deukeut osok ngalewas. Atuh waktu hari tamah, ku nya epon teh, ditanya. Samemeh nya epon nanya, gek manehna diuk heula. Sanggeus diuk pok nyarita. Kami, kunaon ari abdi dongkap teh akan masuk ngaleos. Cek nya epon kajang kamin, anu harita geus nangtung. Barang ditanya kitu mah, jang kamin teh diuk deui, bari neuteup ka nya epon. Manehna bungaheun pisan, ayeuna mah asa meunang. Si horeng teh geuning kitu, lamun hayang ka awewe. Teu bisa disontrol-sontrol, sabab manehna sieuneun. Ari dipecak ku akal mah, dijauhan jeung diantep. Geuning tungtungna, bet nanya. Malah jeung diuk sagala, kawas mengajak ngobrol.
Kunaon Kang Amin? Betul nggak jawab deh. Cek nyepo nanya deh. Lantaran Jang Kamin tidak nggak jawab. Nyepon. Naon atau nu kedah dijawab ku Akang? Jawab Jang Kamin mimiti ngatur siasat. Tapi aku tuh makin narosin ke abdi segala. Hari Kang Kamin. Untuk oge. Abdi nu teu ngartos. Lantaran saban-saban abdi ngaliwat, Akang teh sok ngaleos. Tara nanya-nanya acan. Nah Akang teh ngewa ka abdi. Nah Akang teh geuleuh ka abdi. Atau mah teu rido, tapi warang maturan ku warga abdi. Cek ye pon bari neuteup. Diteuteup ku anu geulis. Jang kami tengenah rasa. Rei, beungeut na teh bareureum. Nyepon. Kieu nyepon. Akang teh ti budak keneh. Waktu urang babarengan ka sawah. Bareng ka sawah. Lamun urang kasusukan babarengan ngalalau. Nyai-nyair ku ayakan. Ari Akang mah kokodok. Ngalalele jeung bogo. Hasilna pansok dihijikeun ku nyai teh. Terus diurus, diasakan, dingeungeunah. Emut keneh nyepon. Ceuk Jang kami bari imut ngagelenyu. Lantenan we atuh emut mah. Malih pan pemitos asak we sok dituangna oge ku urang we. Bebarengannya, Kang Kaminnya. Jawab nyepon bari kerung, nginget-nginget waktu budak. Nah, sumuhun kitu. Nah, dasar eta pisan. Anu saterusna ngajantenkeun hate Akang teh inget wae. Coba tibu budak tepi ka sagede kieu Akang masih inget keneh. Hartosna hate Akang teh teu boleh kumalayang emut we siang wengi. Ti waktu Akang keur leutik nepi ka waktu ayeuna pisan. Saha nu tiasa ngalarang Akang inget ka Nyai. Ceuk Jang Kamin bari melong. Ya mulai nu tiasa ngalarang tuh Kang Kamin. Hari mi emut mah. Lantaran Akang tepan gaduh emutan. Dah. Kitu. Kitu pisan Nyai. Leres pisan eta teh. Ka Akang teh anu ngalarang. Malah moal aya anu terangan-terangan acan. Yen Akang emut ka Nyai. Padahal hate Akang ruhai wae. Kawas durukan huut. Anu hartosna beuki gede. Pikeun Akang mah beuki masket. Anu asalna resep ulin babarengan, make hayang jeung aya terusna sagala. Hayang hirup babarengan. Tak kitu rencana nu disidem ku hate Akang teh Nyai. Tapi kacida Akang teh ngarasahan jakalna. Sababarang Nyai geus mujehna boga salaki bet taradaek ulin jeung Akang. Kalahayoh we ulin teh jeung sirod. Anu biasa nama ti leuleutik oge jeung manehna teh pan tara bareng Nyai teh. Margi sok bebarengan jeung Akang. Nya tidinya mimitina Akang ngarasa teu ngeunah hate. Ngarasa sieun kembang panon Akang ku batur. Atuh Akang terang-terangan nyarita ka kolot Akang yen hayang ngawin ka Nyai. Ku kolot Akang disanggupan. Sarat terus we harita keneh ge dibadamikeun sareng Ibu Rama Nyai. Oge Ibu Rama Nyai. Garis badagna mah panuju. Nyeplong we hate Akang teh ngarasa ngemplong. Sanggeus ngadenge beja kitu mah. Akang ngarasa regreg. Akang ngarasa bakal mangih kabagjaan jroning hirup di alam dunya teh. Tapi kumaha buktina? Nalangsa Akang teh nyepon. Leuwih nalangsa. Tibatan nu enggeus-enggeus. Ceuk Jang Kamin bari ngaruk kawas nu sedih. Kumaha pang Akang nyebatkeun nalangsa langkung tinu atos-atos. Ceuk nyepon nanya deui. Nya aya sababna mah Nyai teh benten pisan.
Ayo nama sirik na kahilir kagirang teh terus we alit-alitan jeng si Rod. Jadi akang teh gaduh raos asa direbut ka bogoh. Akang upaya sareng pun bapak sangkan terang anu sabener-benerna kumaha sikep nyai teh. Ari pek teh tetela pisan kalah ka milih ka si Rod batan milih ka akang. Asa tungkep dah bumi alam teh nyepon harita mah. Akang teh ceurik ngageunggeuik. Cara budak nulingit orok-orokanana we. Ti harita tepi ka ayeuna. Akang teh nganteng we ari hate mah. Inget wae deh pikiran akang teh. Ngan nya eta tuh. Ngan bati hate jeung pikiran akang wungkul. Anu nganteng jeung muter teh. Ari nu dipikiran mah da sidik teu ingetkeun atuh kapaksa we eta pikiran teh jadi pindah ka mana Kang Kamin ceuk nyepon heraneun nya pindah we pindah kana anggota badan sejena nya eta hate pindah kana panon pikiran pindah kana suku. Kumaha tandana ka? Ceuk nyepon nanya deui bari neuteup. Nya tandana mah sapertos anu ditaroskeun ku Nyai Tea. Upami Nyai tebih ku Akang osok dipelong. Asa kaubaran nyepon ku tiasa ninggal oge. Peperiheun laksana henteu. Atuh ninggal-ninggal ceuk emutan teh. Da meni plong kana hate teh asa ngemplong. Ceuk Jang Kamin bari ngarahuh narik napasna. Ari anu pindah kana suku kumaha tah Kang Kamin? Nya kumargi engkang teh terang. Yen Nyai teu misuka. Sareng Akang oge terang, Nyai teh gaduh caroge. Nu mawi gancang we ngejat. Cek rarosan Akang teh sanaos cicing di dieu oge da moal diajak ngobrol. Ari ayeuna waktos Akang rek ngaleos bet digentraan geuning. Naon maksadna pangagentraan ka Akang? Cek Jang Kamin malik nanya. Kang Kamin. Abdi mah da ngagentraan sot teh lantaran teraos we. Kari-kari abdi ngalangkung, Akang teh osok ngaleos. Ayeuna mah terang atuh Kang. Pangna Akang ngaleos teh, sieun teu diajak ngobrol. Sanes kitu. Nya, kitu pisan nya epon. Jawab Jang Kamin bari neuteup. Nah, atuh upami sieun teu diajak ngobrol mah, Akangna we nu ngajah. Piraha kusugan, hari naros mah ku abdi teh teu ditemalan. Nyaleres ku kitu teh mah. Namung sanes ngobrol oge, ari sanes ngobrolkeun soal eusi hate Akang mah da percuma. Kuriak matak beuki ngagiringan hate. Kayong Akang paintennya ngobrolkeun hate Akang we. Emut ka abdi. Sareng abdi kedah wantu nyebatkeun inget ka Akang. Kitu kayong Akang teh. Nya kitu nya epon. Bisa kira-kira anak Nyai nedunan ka hayang Akang. Teu tiasa tuh Kang Kamin. Mari gipan ayeuna mah tos sanes-sanesna deui abdi teh. Ayeuna mah tos geduh salaki. Mari tos geduh anak deui. Ya teu perlu dibejakeun eta mah nyepon. Sabab Akang geus terang. Yen Nyai teh geus geduh salaki jeung geduh anak. Tapi anu penting mah salaki Nyai teu aya. Ari nu aya ngan Akang sorangan maturan ka Nyai. Nah Nyai epon teu aya panasaran karunya ka Akang. Nya kan tenan we atuh karunya mah Kang. Malah mah sanes ka Akang bae. Abdi teh karunya ka tatangga-tatangga sadayana oge. Margi anu kaetang mampu di dieu teh. Ngan pun bapak wongkul. Anu jadi pamuntahan sarerea. Malah, Akang sareng Abah Jamil ge.
pamiaya kesesah teh pan suka pun bapak sanes. Cek nya epon bari neuteup deh. Laras nyai, laras tina soal eta mah. Tapi anu dimaksud ku akang mah lain eta. Nyaah anu dimaksud ku akang mah nyaah lain kadaharan. Tapi nyaah hayang hirup babarengan cara urang eukeur budak. Nyata tiasa tukang Kamin. Margi abdi na. Pantos gaduh salaki. Nyata kenge atuh campur gaul sareng lalaki sejen. Sebab eta teh awan kesebatna. Sareng dilarang we geuning ku kolot oge. Pirah ku akang teu uninga. Terang nyepon. Akang terang pisan. Kana eta aturan teh. Tapi anu penting. Pan ayeuna teh sirot teu aya sarta geus lami pisan geuning teu moal-moal. Nyatilah dirawu kelong teu majar kumaha bapana mah. Tapi urang sararea anu ripuh neanganana. Nepi ka kapanggih deui teh jasana urang sararea tatangga-tatanggana Nyai. Di antarana pun bapa sareng paraji anu jadi pamanggulna bisa ngaberesan teh. Tah kitu kaayaan si Rod teh anu geus teu inget ka anak jeung pamajikan. Tapi cing atuh ari Nyai mah anu ditinggalkeunana. Nah teu ngaraoskeun yen ku si Rod teh diantep sina parangkal-parengkal sorangan. Nah teu karaos yen akibatna diantep ku salaki teh janten ngabarubahkeun ka sararea. Cing sok ku Nyai emut. Yeh, akang mikanya ah kanyai. Akang wantun bela tumutur kanyai. Tapi akang ngarasahannya akal ku Nyai teu dilayanan. Nyai teh karunya ka akang atawa henteu. Lamun Nyai karunya lain hayang dibere pare akang mah. Tapi hayang dibere hade. Nyaeta kahayang akang mah. Nuti heula mibogoh ka Nyai, ku Nyai teh dilayanan. Kumaha? Nyai keresa ngalayanan ka akang. Ngalayanan. Kang Kamin, biar aku tak abdi teh kudu ngalayanan lalaki anu sanes lalaki abdi. Aduh. Bakal disebut naon bareng abdi teh. Lamun ngalakukeun anu dilarang ku agama. Serta abdi nonggong ke salaki. Jawabnya pun banget nabereum bakat ku amek. Lain rek ngalanggar agama kang oge nyepon. Tapi hayang ngalakukeun kalakuan anu cocok sareng agama urang. Ari akang hayang ngaragap diri abdi teh. Cocok gitu sareng ajaran agama. Cek nyepon menikah kerot. Lain gitu deh nyepon. Kade ulah salah harti. Nu dimaksud ku akang mah kieu. Akang geus nyaah ka Nyai teh. Kitu deui ka ibu rama Nyai. Buktina ka nyaah akang. Ayeuna akang aya di dieu pikeun ngajaga kasalametan kulawargi Nyai. Tah eta ka nyaah akang teh. Sajabati kitu tadi oge ku akang pan geus diterangkeun ka Nyai Epon. Yen akang nyaah jeung bogoh ka Nyai. Jadi dibere tugas ku kolot kudu ngajaga teh kacida akang ngarasa atohna. Sabab kudu ngajaga istri anu dipibogoh ku akang. Nyasami we sareng ngalaksanakeun tujuan akang sorangan. Cindekna mah barorah dititah ku kolot. Sanajan teu oge akang teh sejak ngajaga salira Nyai. Emang akang hayang ngaragap ka Nyai. Tapi ku jalan anu sah. Lain ngaragap ku jalan anu henteu sah. Alim akang oge kitu mah. Sareng tujuan akang teu lain kitu. Tapi atuh pantar akang kudu kitu mah. Jawab Jang kami nyaritana eureun heula kaos nu mikir. Nya di mana atuh tiasa sahna? Pan abdi teh geus salaki. Ceuk nyepon bari nyerang.
Ayo nama teangan we anu ngalanggar na heula nya pon. Tuh anu ngalanggar perjanjian kawin mah si Rod. Ninggalkeun aya tauna teu mol-mol. Manokan teu ngabalanjaan teu. Ta eta teh salah. Lamun urang nyalahkeun ka si Rod, tangtu dirojong ku anu wajib oge. Tadi dinya Nyai bisa ngahukum kan salah ku jalan menta diserahkeun atawa naksi we. Tah, lamun Nyai geus beres nindak kanu salahna. Kakara Nyai mengkol nulung kanu miasih ngahaminan kahayang akang ku jalan daek dikawin ku akang. Tah kitu kahayang akang teh nyepon. Lain sah, lamun kitu mah pan. Cek jang kamin beri neutep. Janten maksud akang teh supaya abdi minta diserahkan pangintennya. Kang Kamin, mohal kang. Abdi mah mohal nyuhun ke diserahkan. Sanas pun lancik atas maut geda abdi mah. Sejasa tia, komode iya, masih hirup kene. Sana jantara dongkap ke. Jawab nyepot, beri ngaruk. Ya tulamun gitu mah nyai teh, sami we. Sareng teu nyaah ka akangnya. Sanes teu nyaah Kang Kamin. Tapi teu bogo abdi teh. Sanes dipaksa ku jalan kumaha oge. Abdi teh da moal incah beri lahan. Moal ngijing sila bengkok sembah. Kasalaki. Moal ngijing sila bengkok sembah kasalaki. Sakali salaki abdi Kang Siron tetep we rek sumujud ka anjeunna. Kahartos Kang Kamin. Cek nyepon beri neutep. Nya, kaharti ari kitu mah. Jawab Jang Kamin. Bari humandeur teh manehna neutep nyepon. Tah, upami akang ngartos. Di ayeuna kahareup mah. Upami ngobrol, nyang ngobrol we. Tapi ulah aya nyangkut paut. Jeung nyarioskeun soal bogoh segala rupa. Margi abdi na gaduh salaki. Cek nyepon bari ngaleos. Reka mana Nyai? Jawab Jang Kamin malik nanya. Reka saung nyamperkeun abah. Jawab nyepon ngalieuk heula ka tukang. Keheula tuh nyepon. Kumaha mun nyatilah nyaring. Ah, lihat reka akang. Dan sebenernya ngebantu akang teh. Jawab nyepon beri lewat. So ini rek nyamperkeun inung bapana. Wiat. Tapi tengah raskeun karena kahayang aing. Cek gerentes hate Jang Kamin. Bari neutep kanu ngaleos are ka sawah. Nyepon anu ngaleos ku Jang Kamin teh. Dipelong, ditilik-tilik, disidik-sidik. Manehna manehan eul maksudna teu dilayanan. Sarta mikir jero hate kumaha ngakalanana. Sabab ku jalan lemes mah tetep we hararese. Tungtungna aya pikiran rek neangan jalan sejen. Sarta nyepon diupat dina jeroning hatena. Epon. Tetela anjeun mah moal bisa dikurihit. Tapi saha ya aing? Nya aing anakna Abah Jamil. Hati-hati sa epon. Daek syukur teu daek rek dipaksa. Ke mempeng salakina eueuh. Pek. Rasakeun dina hiji waktu upama paduduaan. Cek gerentes hatena Jang Kamin bari meureup-meureupkeun leungeuna kaos nu panasaran. Leung Jang Kamin teh ngalamun ngahulangna di lapisan. Tepi ka nyepon datang geus balik deui ti sawahna. Kakara Jang Kamin cengkat. Lewas we init ka kamarna. Aduh nyepon ngahuleng. Barang Kamin ngejat. Tapi teu diharu biru. Teu direret-reret acan. Kasupe nyepon asup nyamper genhel anakna anu keur sare tibra.
Kanca dangu sadayana. Dur, dur, dur. Sora bedug harita teh geus ditakol. Nandakeun waktuna asar. Teu lila jol aya jama nu ngageroan nyi epon. Sorana teh tarik pisan. Nyi, nyi epon. Nyi. Cek eta jama tiburuan gegeroan. Saha? Jawab nyi epon beri terus ya kaluar. Tijero imahna. Ari breh teh tatanggana anu keur mantuan mangkek pare di sawah. Atu ganjang nyi epon nanya deui. Aya naon mah? Eta sawur tuang rama. Nyadiakeun tuangeun sareng leuteun Kang Wungingke. Margi rek teras mangkek pare. Samian sareng nabuh pantun saurna teh. Jawab tatanggana nu diutus ku ramanya epon. Nah, tu abdi tidak bejaan mah. Apa tadi oge abdi teh tidak itu. Ceknya epon heranan pisan. Ih, nu mawi putusan teh ngadadak neme. Lantaran aya itu sobat tuang rama nyana kacapi. Nyaka parengan we ngalangkung ka sawah. Ya tadi nama mereka dia panginten mung jalana ka sawah atau darawe badami nya kaputusan nama kitu. Panginten atuh arek kitu mah. Mangga mah wartosin ka abah. Keun ayeuna abdi bade popola. Hayeuna we siang kene wartosanana. Jawab nyi epon tarananduk kana perintah kolote. Oh, nya mangga tuh nyi. Ceuk nu diutus bari ngaleos. Mohon maaf enggak, Mang. Jawabnya epon bari neuteup ka nu ngaleos. Sanggeus teu kadeuleu leos we nya epon oge ka jero imah. Jang Kamin mani ngahuleng, asa aya kasempetan pikeun ngajalankeun maksud nu dikandung ku manehna. Sarta ngomong jero hate. Aduh, alus pisan ieu waktu teh. Ceuk gerentos hate Jang Kamin. Geun sia. Beuting engke sigana mah. Teh salah nak. Lantaran kabeh aya di sawah ngariung di saung. Paling-paling oge nya epon jeung nya Atilah anu di imah mah. Sarta ditungguan ku aing. Keun sia. Engke mah rik dilaksanakeun maksud aing teh. Ku jalan kumaha we. Ceuk gerentos hate Jang Kamin. Bari terus we. Ngarengkol deui api-api. Tengah dengan awan-awan. Hari ini epon hari tate keriweh maksudna arek popola. Tapi taya sasaha. Ngan dibaturan kubudak we. Nu teu bisa nanaon. Ngan ukur bisa ulin ngeletek nyonyo cai. Anu ngemplang dina baskom. Angkamin. Angkamin. Ceuknya epon tarik pisan. Naon epon? Jawab Kamin atau heun pisan digeron kunya epon teh. Malah kahayang nama saban poe oge kitu. Kadieu kah? Kersa ngabantosan abdi. Jawabnya epon ngagero ngomongna teh ngarah ka rengeun meureun. Tang tos we atuh daek mah nyai. Jawab Jang Kamin. Bari ngoreja tudang terus we ngaleos indit ka dapur. Barang geus aya di dapur, pokwe neruskeun omongan anak. Naon perlu dibantu teh nya epon? Itu tuh, Kang Kamin, pangulahkeun suluhna nya. Supaya sebelah gede teuing ngarahurungna nya. Ya sambian we bari ngasur-ngasur seuneu. Sareng eta dicai kosong deh, supaya harus dipangalakeun. Keun we nu popolah nama abdi. Dan lalaki mah kurang pantes. Jawabnya epon berimut. Nya, ken akang mah. Rek nurutkeun we nya. Sugan yang sugan we. Ari akang nurutkeun mah. Nyai oge engke nurutkeun. Cek Jang Kamin bari nyokot bedog. Anu nyelap dina bilik. Terus we dipake meulahan suluh di dapur. Nurutkeun teh. Nurutkeun naon kang.
Cek nyepon, bari ningali Kajang Kamin anu keur ngagedog meulan suluh. Nya, nurutkeun kana kahayang Akang we. Supaya Nyai nyumponan pamenta Akang. Soal naon? Jawab nyepon bari ngarendos samara. Nya, soal pangabogoh nyepon. Nya, soal pangabogoh nyepon. Cek Jang Kamin lalaunan. Geus nyaritakeun soal bogoh dewa ya ka Kamin mah. Ya, cek abdi oge Akang. Abdi mah moal incah bali lahan. Bade satia we ka Kang Sirod. Sanajan mahan pati ge. Jawab Nyi Epon meninga galantang nyaritana teh ngarah tetela meureun. Nya, alus eta teh Nyi Epon. Bener. Kudu satia. Kitu. Ari kapanutan mah. Seperti Akang ge kitu, moal incah bali lahan, tetep rek satia mibogoh ka Nyai. Meunang bener nya ari bogoh mah Nyi Epon. Bari bogoh mah nya mangga, Kang. Mun ari laksana mah moal lantaran abdi tetos bogoh ka Sirod. Mangga we teuteup ti kajauhna, sareng ti kadeukeutan nya Kang Kamin. Ari anu diteuteupna mah da moal mikir seutik oge. Nya kitu. Jawab Jang Kamin, bari gedok-gedok meulahan suluh, segut naker, kawas nu keuheul meureun. Kanca dangu sadayana. Kulantaran dibantuan masakna Nyi Epon teh gancang. Pas sesore ge geus beres. Atuh waktu sareupna jole aya jalma ti saung anu nanyakeun masakan. Naha beres atawa encan? Atuh barang geus beres teh terus we harita diangkut. Malah mah Nyi Epon jeung Jang Kamin ge ngilu ngangkut ngarah beres sakalian. Barang geus disaraung, matak waas matak kelar. Parena numpuk kaluhur. Jalma-jalma anu disaung lobana kabina-bina. Siga anu pesta we matak resep ningalina. Ngalah, pada suki cucih marentah beberes heula ngarah engke teu harese. Sareng-sareng beberesna pok pada suki ngomong ka anakna anu keur emok. Ya, Nyai. Abah moal baliknya. Peuting ieu mah nya. Tapi keun we daya Jang Kamin anu ngajaga mah. Tongkeung. Da tang tu aya naon-naon mah Jang Kamin pasti ngawartosan ka dieu. Ceuk pada suki bari neuteup ka anakna sarta ngusapan incuna. Dupi emak, bade di dieu duit ka enjing deh, bah. Cek nyepon bari ngareret ka indungna. Ah, moal mama Nyai. Engke oge bada isa. Tang tu balik. Keun we da loba nu daekeun nganteurkeun mah. Jawab indungna bari imut. Nuhun atuh ma. Bade mulih bada isa mah. Janten abdina henteu keung teuing. Ari emak mulih mah. Baru tadi nama. Bade ngiring di dieu we abdi teh. Tapi raku atuh. Jadi itu paduduaan sareng Kang Kamin mah. Ragam atuh. Sanajan Kang Kamin aya di tempat oge. Jawab Nyi Epon. Mani marah mai. Nya, kitu bae Nyai. Jung atuh. Geura balik ka ditu. Bisi kaburur perupan poek. Geus poek mah. Loba kasebutnakeun pan di lembur urang mah. Ceuk pada suki ngajurungkeun ka anakna. Mohon mangga Abah. Abdi permios bari wangsul. Jawab Nyi Epon bari ngaret ka Jang Kamin. Dupi abdi teras di dieu wae bah tanapi ngiring deui ka Nyi Epon. Ceuk Jang Kamin bari ngareret ka Padasuki. Ih, pu gue ngilu mah. Apan Jang Kamin mah ditugaskeun ngajaga kulawarga bapa pan ku Abah Jamil teh. Ceuk Padasuki bari neuteup.
Semuhun ku kitu teh mah. Nanging apan daya awona. Upami abdi unjukan heula supados teu lepat. Ari tos unjukan mah janten leres. Panjenengan abdi teh ngajalankeun tugas ti Abah. Jawab Jang Kamin beri neuteup karamana Nyi Epon. Nya kitu. Pek we. Abah mere tugas. Jaganya Nyi Epon jeung Atilah. Ulah aya naon-naon. Pek atuh, geura baralik ka itu. Mun mangga Abah. Jawab Jang Kamin beri jungwe nangtung. Bah, abdi bade mios aya nanya, Bah. Ceuk Nyi Epon beri nungtun anakna. Nya, Jung, kaditu. Mengpeng can poek. Jawab pada Suki, penok pisan. Leos, Nyi Epon teh init maksudna rek ka imah bari nungtun Atilah. Sarta Jang Kami nuturkeun bari neuteup kana leumpang. Ari leumpangna teh ngantai sabab masih mapay-mapay galeng. Malah Atilah mah dipangku meureun sieuneun labuh. Sajero Nyi Epon leumpang ku Jang Kamin dituturkeun bari ditempo keuneungna ret deh nempo cangkengna nu lengkeh kawas papanting aturi Jang Kamin urui kaluar rasa cintana napsuna maninga gedur hayang gancang we nangkep sarta moal dilesotkeun najan jejeritan oge Kamin ngarasa atoh sabab kabeh tatanggana harita aya di sawah. Tegwe boga kahayang rek ngajujur ke napsuna. Najan tepi kapat telak manehna moal rek ngejat. Keun. Itung-itung mecakan kula-kulampah nu kasar. Lantaran sangkan teu jiga. Pok Jang Kamin ngajak ngomong ngarah Nyi Epon percaya. Nyi Epon. Moal ragap kitu urang paduduaan di imah. Cek Jang Kamin bari leumpang nuturkeun ti paneuri. Ah, emoha tuh Kang Kamin. Margi sanusa imah oge pantes kamar. Akang mah ditepas sarta aya kamarku anjeun. Panari abdi mah di jero imah. Jeung kahalangan ku pantok kamar. Jawab Nyi Epon bari jongjon we leumpang. Nyaeta we pedah teh sasaha. Moal disangka ngajalankeun goreng ke urang teh. Ah, moal sugan. Sebab teh pikiran kitu abdi mah. Aras batu rek nyangka ka urang sabodoh teuing eta mah. Da urang mah teu ngalampahkeun goreng. Nya, diemut-emut mah Nyi Epon. Nah, nya make jeung sieun disangka goreng sagala rupa urang teh. Sedang ngalakukeun goreng teu. Pepe gerah pikiran nusa benerna. Irah urang ngalakukeun goreng. Sedang akang. Mikah yang oge teu dilayanan. Jawab Jang Kamin beri neuteup ti tukangeun. Ih. Ari akang teh masih tetep we. Nyebatkeun hayang ka abdinya. Ceuk Nyi Epon keheuleun meureun. Ya anak kudu ngabohong gitu akang teh. Da akang mah terang-terangan we ka Nyi Epon. Muarek sumput salinung. Akang teh bogoh jeung hayang laksana. Eta tah nu dikandung ku hate akang teh. Piraku akang kudu nyebutkeun sabalikna. Meureun ngabobodo maneh disebutna teh. Nya. Tapi da moal laksana atuh. Nu mah ceuk abdi mah ikhtiaran we. Sangkan akang teu bikah hayang ka abdi. Ceuk Nyi Epon bari ngareret ka tukang. Dagus tepi kalembur harita teh. Ya kumaha ikhtiarna teh atuh Nyi Epon? Jawab Jang Kamin maneh sugema diret ka tukang teh. Asa diperhatikeun meureun. Nah, ngaku kumaha sagala rupi. Apan tuang rahmat teh jago. Anu geus pinuh ku elmu jembar ku pangabisa. Kumaha upami ceceuhan tah terang akang teh. Sangkan poho ka abdi. Jawab Nyi Epon beri unggah katepas. Sabab geus tepi ka imahna harita teh. Anakna terus we dipangku, diecageun ditepasna. Nyi Epon terus ngalan konci. Barang brai panto imah harita teh geus muka. Bus Nyi Epon jeung Atilah harita keneh ka jero. Kotrek panto ditulahkan
Atu jang kami tengah henge. Tadi nama rek asup milu bareng kanya epon. Tapi nya epon keng artian. Ari sup, ari gebro gue, panto imah dipenetken, sarta terus ditulakan. Atu jang kami kapaksa. Hari tamah asup eh, ka kamar manehna. Maksudna rek mikir heula, dari asup mah gampang. Matak naon jalana teh ti luhur ngarak-rak kenteng. Ngan anu dipikir heula indungna nya epon we. Ne bakal datang bada isa. Numatak manehna bingung kumaha ngakalanana. Sarta lang we ngalamun bari ngupat jero hate. Duh kumaha ya akalna. Ari didatangan tengah peuting tang tu heesna teh jeung indungna. Ari didatangan ayeuna tangtu. Lamun dijeritan tatangga nu teu marangkek pare ngadarengeun. Bisa jadi aya nu wanian ngabejaan ka sawah. Yah, tetela ieu mah hese, hese pisan. Hayang laksanakan nya epon teh. Ceuk gerentes hate Jang Kamin. Bari ngaharuk diuk dina tempat sare. Tina bakating ku bingung mikiran. Goler we Jang Kamin ngagoler, bari nangkarak bengkang. Manehna neangan akal, sangkan maksudna laksana. Samemeh bada isa. Nu dimaksud ulah gujrud lamun taya indungna. Tapi ras deui manehna ingetkeun ka Nya Atilah, tangtu jadi panghalangna. Atolang deui ngalamun mikiran nu teu paruguh. Hehehehehe. Aduh kanca, cak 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 cak. Ih carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ninggeto. Ih hanca urang lajeng kendei. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.